selamat sore dong. Kamu lagi mana? Apa sih? Saya lagi ini Mek. Urang teh nanyakeun deui pakaian outfit berdiri dong. Berdiri. Siap. Outfit ini Oh, topinya ini merek apa, Mek? Ini dai topinya merek Vertika. Vertika. Beli berapa tuh belinya? Belinya Dari sini dong. Rahasia dai. Rahasia. Malu dai. Apa? Oh, ini Nah, itu ini berapa sih tuh, Mek? Ini saya beli di Cimol ya 50.000. Cuma 50.000 boleh. Ini baju bekas ya. Bekas. Saya ini baju bekas Apa ya. ini namanya, Mek? Cungur sia bau Ya, tai. bau tai Aduh, ini. keren. Apa ini t-shirtnya nih? Apa, merek apa ini? Polos. Polos No, dai. Polos Distro ya? Betul, ini namanya Polos Distro dai. Jigo. Jigo. 25 dong. Boleh. Siap, Nah, ini boleh. punya kado. Ini tas Iya. berapa nih, Mek? Tas. Ini tas yang harganya Rata-rata ini anyuk dai. 3 bulanan. 3 bulanan. Ade, kebayang ya. Betul dai. Terus ini gelangnya ini berapa, Mek? Ini. Suara kita. Gelang. Ini gelang ini 35.000 dai. 35.000. Potong karung tuh. Potong karung tilu. Potong karung tilu, Nah, nggak usah keret. Ini celana celokatnya, Mek, celana berapa ini? Celana Cimol dan masih Cimol. Cimol, di Cimol Ya. di Cibadak Mall atau di Pasar Pelita. Iya, betul. Terus ini Mek, ini Ya. sepokatnya nih, sepokat. Sepokat ini wakai dah ya. Wakai berapa harganya? Paling Harga kisaran berapa? Ini kemarin yang dari Kodogong. Godogong. Oh, 25 ya, ada. 85. 25. Boleh. Ini Mek ini apa? Ini beli di Ciwangi, dai. Ciwangi. Berapa Berapa ini? Ini 75. 75. Berangkat, Boleh. siap, Jadi, ngantos pun bojong. Oke, Mek, nuhun ya. Nuhun ya tuh. Terima kasih. Oke, boleh. Ini. Candy. Yuk, yuk, kalah sakedeng. Kalah urang rek nanya masalah outfit ya. Oke. Ayo, topi suara topi. Kemudian ningali mereka naon? Muslim 12.5 potong karung deh. 12.5. Iya dong. Edan dong. Iya. Kumaha ieu mah bah, ieu mah jaket orai itu. Orai. Tina orai ieu mah. Nah, sabaraha hargana yuk? Mah kaditan ke dinya mah. Eh, sabaraha? Sa M lah sekitar gitulah. M setengah. Edan anjing. Ieu kaos ieu naon ieu kaos? From zero to 3 second. Asli ieu mah distro pangsaina ti Bandung ieu. Di paling ge ieu mah 100 menang tilu. Ya, teu bisa gitu dai. Sabaraha? Kela ana abdi teh cimoy-cimoy gitu lah da. Atas mah jelema aya pan. Eh, kalau ini sama sama tayu. Ieu Mau teh di Cimol ieu mah. Ieu sanes lami teh emang belel kieu, Oh, emang belek kan gayana merenya. Mereka naon ieu teh merekna? Naon ieu teh? Kansas gitu. Kansas. Lain Ardat. Apa perlu? Coba Kansas mah salah. Sepatu sepatu buka buka sepatu naon merek. Harga harga atuh lur. Oh, harga. Iya, iya carana harga sabaraha yuk harga. Sabarahanya ieu teh. Terfungsi ieu da pas euy sama ti Saudi we. 25, 520 3 bulaneun ya. Siap. Moal ieu mah teu anyuk-anyuk kan langsung ti Saudi langsung meser. Oh, Saudi. Alhamdulillah. Eh, cewek sama celana. Celana mah. Sepatu, sepatu sepokat. Sepatu mah aduh. Mah diical deh. Tinggal Oh, nah hargana luar hargana mereka buka cara buka. Mereka naon? Sepatu. Oh, buatan Gang Peda. Nah, buatan Gang Peda. Itu bosna ya tuh, bosna. Sepatu GSI ya mah. Sepatu GSI. Nun lur waktu lur nya. Maunya siap. Oke, siap. Hei, ayeuna ieu dina sesi ieu neighborhood rek nanya outfit sabaraha hargana tanya. Ya. Ti mimiti ieu kacamata sabaraha pe? Kacamata 1,5 juta. 1,5 juta. Potong karung. Enggak dong. Boleh asli. dong. Asli percaya orang ke owner YS Steel. Aw, ini t-shirtnya berapa ini kaos kaos oblong? T-shirt ini dari si Dumek, Mereknya- otak mereknya? sarap ya. Suatu sangka ya? Suatu sangka kalau Sangka ini. boleh. Ini apa maknanya nih? Ada Oh, bulat-bulat ini itu. Bintang Kejora. Bintang Kejora yang Lagu si Lesti yang bermakna di dalam satu hubungan. dalam antara Antara boleh. Iya, waist bag ieu edan. Dia merek naon nih, Pe? Ini anti legend dari Anti legend. si Mule. Semole si Mule. si distro berjalan. Yes. Oh, orang yang udah ketemu. Jalan. Di endorse tapi bayar ya. Nah, ya. Iya. Ieu kauka gelang pembawa keberkahan Yes. suatu peristiwa yang nyata. Yes. Oke, berapa ini P? Harganya berapa ya? Ini 40.000. 40.000. Hade. Eh, salut. Ih. Celokan ini celokan celana celana ya celana. Kalau celana ini dari Hong Kong. Mereknya apa mereknya? Dagadu. Dagadu buatan Jogja. Yes. Asli. Ya. Berapa harganya? Ini 2,5. 2,5. Anjir. Aing minder. Aing. Spokat, suara spokat ya. Spokat. 4,5. 4,5 coba di detail Nah, ini asli, made asli in made in Cahem, Vietnam. Oh, Vietnam gang lipur. Oke, siap. Aing waktu nanti aya dina Nek Badur channel YouTube. Oke, Oke. siap. Halo, men. Jager. Alhamdulillah. Tuh, iya iya, ampura nggak ganggu ya. Ya naon, Pak? Daek nanyakeun masalah baju, pakaian, outfit nya. Oke, Ben? Siap. Ieu hargana sabaraha men tah? Merek naon? Merek IRC. IRC sabaraha hargana? Di 25 lah. 25 ya. 50 bersih. Oke, potong karung tuh. Oke, oke. Enak celana men, sabaraha men? Ya celana Dunlop. Dunlop. Ya. Merek eta naon eta? Merek merek Dunlop ya. Sabaraha hargana? Lumayan ya mah, Pak. Lumayan. 200 benar. 200. Kotor. Kotor. Jeung dong sakurit. Terus terus sepatu sabaraha Bang? Kuas sepatu. Sepatu 400 lah. Ieu mah anti badainya nih. Ya, Pak. Merek naon itu sepatu? Ya teh naon Predator. Predator, lain Terminatornya. Lain. Oke, oke, oke. Eh ya, naon deui? Udah. Oke. Satu ya telur. Oke, nuhun nya nya waktuna. Oke, ulin ka imah. Salah. Oke, siap. Ya. Wey, Kenapa? bro. Nah, biasa ya, bro. Temuan office, ada. Ada. Nek, ya urang kan enak sesina nanya-nanya outfit pakaian lebaran sih nya. Nah, ya outfit ininya. Tapi orang-orang yang nanya lah outfit ininya. Oh, oh, iya mah sok. Iya, harganya sabaraha? Ieu teh produk anti legend si Mole si distro berjalan. Hargana 400 lagi teh naon sih? Aya model adenya. Pokona mah hargana teh 400 kurang. Suguhaneun Oke, asli. Caranya ya. Selokat mah ieu di online, ieu teh hargana teh heueuh. Ieu teh jogger tuh. Oh, ya karetannya. Karetan ieu mah. Oh, Asli? Seri di jero, cai jero core. Asli. Hargana teh ieu teh 300 per bulan, 3 bulanan. 3 bulanan. Oke. Jadi sabulanna 100. 100 asli. Hari ieu sepatu catur nih. Ieu mah Harusnya sepokat mah bisa ieu main teh catur. tah, ieu sepokat mah multifungsi. Lamun urang kesel-kesel bisa dijieun dam-daman. Tawa catur. Oh basket. Mau sepatu. Ah, abas asa bawa sepatu penemuan terbaru. Terus terang. Tapi Topi teh masa gimana cimoal nih, cimoal. Cimoal tuh lagi geus kieu. Gimana cimoal bae lah nya, dan penting mah keren. Keren tapi. Batu mah tanya naon ya cimoal. Sebenarnya Ieu teh 7.500. Murah. Bija-bija. Asli aing. Aduh. Kaos ya. Kaos teh ieu teh merek Speed School. Speed School. Oh, ieu mah ti distro kelas atas. Distro The Outsider. Oh, euy. Outsider Speed School mah ini mah main Asli, kabelian moal GSI mah. Ulah juga mah kabelian. Asli ieu mah hargana teh 80 menang 4. Menang 4, jeung 4. Heuh, jeung menang 10, 4.000 menang 4. Oh, menang 4. Gitu. Ternyata jeung 4. Wah, tah enak urang euy dia nanya nya. Oke, oke, dari mulai topi asa wau topina euy. Aduh. Euy bae nya, cek nya. Tah harga topi sabaraha nih? Topi teh ieu. Merek Gigs, Gigs nya. Ngena teh. Gigs. Tah, ieu teh lain gaya-gaya teh. 80%. Ieu teh asalna teh ku beurit, mek ku beurit ieu teh tah. Meureun nya. Heeh. Aya bahan geus ini kebut. Nah, jadinya warna antum nya. Murah. Oke, ayeuna kaos ieu nah, kaosna euy Imo Legend mau teh. Baik. Ieu merek naon kaosna? Siga Teh Norman, Jajang. Iya, Jajang. Jajang. Sabaraha teh hargana? Hargana teh 45.000, murah meriah tapi halus Bae ya. lah ieu Serius panon. Terang. Oke. Terus naon deui? Eh, itah. Akhirnya jam bola ada nih jam mah. Hari jam mah lumayan lah 1,5 juta. Aing bener bagus, sumpah aing. Bisa selain level urang Anu. 1,5 jutanya. Oke. Di Ciloka sama Ciloka. Di Cilokan mah karena 2,5. Dan anjing. Ayo gitu cimol 10.000 tilu. Nya, oke, semoga. Ini ieu WC ieu. Ieu sebenarnya kieu. Mau nanti mau lumayan lah nya. Gope lah. Gope anjing. Gil. Orang kayanya asli. Terus ieu spokat nek, ieu spok mau sudila geus sabar ieu mah, tapi keren ini tina kulit ya, ting kulit buaya, ting kulit orang. Lele. Kulit lele. Soalnya kan ini bola. Iya mah 200. 200 lumayan nya, dan oke. Tapi kuat ya. Iya, Bang. Oke, Mek. Oke. Hampura ya. Hampura lur. Oke, boleh dong. Oke, Boleh dong asli dong. Iya. Sakitu we lur, outfit babaturan urang mah nya ada barenghar, aing minder. Maraneh kabeh pasti minder heuh. Tapi geus we lah kemarin warna lagi outfit, eta teh baju lebaran KBG. Nya, oke. Sekian dan terima kasih. Ndai Bodoh Channel.